Mimi ada? Ada, baru masuk kamar. Tidur? Ente kayaknya. Mang Jagong. Mi. Poting-poting. Iya, iya, pas mancing ingat kami Mimi ada tuh. Tuh Mimi lakukan jasa dengan Mimi. Tuh. Mami. Nah, aku pakai jitu kudu diawarkan, Gong. Aing baru atos ya, mah. Nah, apa? Dan naon? Nah, atau hak kamu Mimi? Aing marahin atau Gong, aing dikilkeun mah atos ya, tenaon. Nah, kamu Mimi, ya lauknya itu nyanak di pemancingan, kamu Mimi. Tak kudu diawarkan, atos. Nah, kan diawarkan, iya, napan. Naon? Lo alasan, wae, siap. Ini kan di kepala, si Ibi. Mana gue ngasih nyiar nyiar wae atau untuk aduh wadahan doi sok wadahan aja bohan nyiar aduh ayy mani siapa ayahnya ah dicarekan ya tentir itu teh sukanya atau sukanya karakan dicarekan nyiar itu dicarekan kumaha siap kan yuk iso kadi kadi sebelir bang kadi menghangir itu ayy ngeseredet jadi nah itu berakati lauk berakati lauk kata tangi. Nih, batur tanya ah, nanti kenau kakan carekan. Aing geus mandi gong, aing teh geus penting mah aing kudu mandi deui. Nah mandi deui, ya teh bareng hanjir kulau ka lamun hanjir buaya meureunan. Nih. Awas anu teu kepayal tinggalikeun. Ada, teu kepayal tanggung jawab kana pagawean mah di mana oge. Mana balik ngirim lauk kakan carekan. Ari aku mah wang aung sama borol. Ieu teh ngalalop teh jam 2, lebih ka wayah kieu teh bilang Mimi. Asyik jam 10 karek mantong goblok. Lama macet di jalan tuh. Kayaknya ah teu daulah karek dicarekan. Poting-poting teh aing teu. Lah di kumaha kabehna mah balik ka ku dicarekan. Aing kudu mandi deui.